Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun sing kuring wakil kelompok 3 kelas 12 manajemen perkantoran dan layanan bisnis anu biasa disingkat MPLB SMKS Terpadu Buana Nusantara. Sim kuring sareng rerencangan baris midangkeun salah sawios kaulinan barudak Sunda zaman baheula nyaeta ucing rumput. Oke. Cara atau aturan dina kaulinan eta nyaeta nangtukeun batasan ajang tempat nyumputna ameh teu jauh teuing. Tos eta hompimpah anu eleh jadi emeng atawa jadi ucing. Anu meungpeun dina temok atawa tihang biasana ngitungan nepikeun ka 10. Pas nu emeng meungpeun bari ngitungan, nu lainna nyarumput. Entos beres ngitungan nu emeng ngagorowok. Geus can. Jang nandaan lamun nu emeng geus beres ngitungan, lamun kapangieun kabeh ku nu emeng atawa ku nu ucing. Anu kapangieun pangheulana bakalan jadi ucing. Tapi lamun aya keneh anu encan kapangieun terus we nyabak tihang atawa temok anu ucing meungpeun, anu biasana disebut ngablatrak, berarti anu emeng kudu meungpeun deui. Terus anu kapangieun pangheulana tiasa nyumput deui. Sakitu penjelasanna, wilujeng nyakseni. Ompim palaikum gambeng. Nya. Gunting. Tarik salapan, 10. Tuh, hiji lebih ke 8. Sok. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bisa? Allah. Ngederik-dik. Go. Sakitu anu tiasa dipidangkeun kirang langkungna neda dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.